Nama sudah ya nak. Nu penting nama assalamualaikum nanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kama sadaya. Terutamina anu nonton video iya. Assalamualaikum. Abdi ti dieu ngadegna abdi ti dieu bade ngajelaskeun. Tepangkeun halaman nami abdi we nya. Tepangkeun nami abdi Siska Septiani kelas 8. Sakolana teh ti SMP PUI Cenehe bilih bade aya nu daftar ka SMP PUI Cenehe oge mangga kitu diantos kanggo aya nu kenaikan kitu kanggo ke anu inti nama langsung kana ieu naonnya langsung kana caritana. Ngadegna simkuring ti dieu bade ngajelaskeun tina salah sahiji pas dapur. Nyaeta cukil atanapi sendok, tiasa oge disebut sendok, tiasa oge disebut cukil. Tapi anu lebih tepatna di dieu mah bisa rebutna teh kitu. Ieu teh sendok. Didamelna tina plastik, ieu teh seueur manfaatna nya. Anu salah sahijina manfaat kanggo nyiuk sangu. Perlu atanapi priyogi pisan kanggo ibu-ibu manya piraku ibu-ibu temeryogikeun ieu kitu tah. Piraku bade ku sendok nasi imahnya ku sendok ieu mah hapuntenna. Piraku bade ku sendok kanggo paranti imamanya. Kan eta mah alit otomatis kan rada sesah kitu upami ku ieu mah kan rada ageung tah ieu teh sendok kanggo nyiuk sangu jeung nyiuk sajabana ogi tiasa sih cuma anu ku ibu-ibu mah seueur nu diaranggona teh kanggo nyiuk sangu kitu atas wangi pemirsa kitunya salah sahiji tisim kuring anu dipika jelaskeun mah sakitu nu dipika hatur ku simkuring ampuntenna bilih aya kalepatan tina ucap tina laku lampah tina sagalana hatur nuhun ogi kanggo anu atos nonton video ieu semoga aya manfaatna ogi kanggo kalian nya semoga aya manfaatna ogi kanggo abdi nyalira diri abdi nyalira tina kesalahanana bade ku abdi diperbaiki tina kebaikanana mangga ku anjeun di kacontohan. Hatur nuhunnya karena waktosna hapuntenna bilih seueur kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. SMP PUI Cenehe the best.